Boga hayam dikencarkeun hayangna di paraban weh. Nah, jadi kencarkeun teh titah neangan para besorangan. Cicing weh dugudang mung ini. Kebiasaan dihuapan meureun hayam dah. Teu kaop ningali panto molongo. Langsung asup. Ya si dua betina. Asal. Dua betina si putih. Ayo putih, makan putih. Lumayan ye. Tinggal neangan jago nawe nu hade ye. Nog nawe murudul. Oke, Besti. Terima kasih, Besti.